والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء مرضاته وثوابه وقربه. Urang moal hasil ilmu angin ku genep perkara, hiji kacerdasanana pigunakeun saenyana. Luhur semangatna sabar jeung apik akhlakna, kudu tekun diajarna jeung kudu cukup bekalna. Guru nu bener ahlina waktuna ge kudu lila, santri teh calon ulama neruskeun tugas anbiya. Mengpengju meneng guruna aya kasempetanana, kudu hasil sadayana. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin nabiyil mustafa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi al-kiram. Khususan ila arwahi masyayikhina wa masyayikhina khususan Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani quddasallahu sirruh, wa Sayyidi Syekh Abdullah Mubarak bin Nur Muhammad, wa Sayyidi Syekh Ahmad Sahibul Wafatul Arifin, wa Sayyidi Syekh khususan ila ruhi musannif hadha kitab Sayyidi Syekh Ibn Athaillah As-Sakandari, wa Sayyidi Syekh wa Sayyidi Syekh Hamid Al-Ghazali, wa Sayyidi Syekh Muhammad Nawawi Al-Bandani, wa Sayyidi Syekh ila arwahi abaina wa ummahatina wa likafati muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati al-ahya'i minhum. اللهم افتح لنا بفتوح العارفين، اللهم افتح لنا بفتوح العارفين، اللهم افتح لنا بفتوح العارفين، واجعلنا من عبادك الصالحين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. أيها السالك. Baik saya sesa kekuatan. Wengi dugi tabuh sabaraha? Wah dugi ka tabuh 3. Oh pantesan. Istirahat dulu ya. Mang Jalu ya keluar. Mangga kasadayana mufassirin wal mufassirat peserta Mastaka Majelis Khidmah Tabarruk Kitab Al-Hikam anu masih keneh aya di asrama masing-masing, di antos di Majelis Khadijah. Sanaos dinten Jumat tapi biasana salami pasaran hikamah ngaosna henteu libur. Jadi kepada seluruh peserta Majelis Khidmah Tabarruk Kitab Al-Hikam yang masih berada di asrama masing-masing, masih berada di kamar masing-masing, mari kita upayakan berkumpul lagi di Majelis Khadijah untuk pengajian. Pada Al-Mukarrom, Al-Mukarromat yang sudah bangun tidak dalam keadaan tidur dan masih di asrama, ya diajak kawan-kawannya dibangunkan, diajak ke majelis. Bismillahirrahmanirrahim. Paruman dia.
tinggal hikmah 204 pami kitabna halaman baraha 35 teras. Bismillahirrahmanirrahim. Kama la yuhibbul amalal mushtarak kadzalika la yuhibbul qalbal mushtarak. Al amalul mushtaraku la yaqbaluhu wal qalbul mushtaraku la yuqbilu alaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Kama la yuhibbu, kaya olehe ora demen Allah al amala ing amal al mustaraka kang den gegembulaken. Kadzalika kaya mengkono la yuhibbul amalal mushtarak, la yuhibbu ora demen Allah al qalba ing ati al mushtaraka kang den gegembulaken. Al amalu utawi amal al mustaraku kang den gegembulaken iku layak balu ora narima Allahu ing amal. Wal qalbu utawi ati al mustaraku kang den gegembulaken iku layuk bilu tina akbala yukbilu, iku la yukbilu ora teka, ora mengadep iya qalbu alaihi ing atase Allah. Anwarun utawi piro-piro cahaya iku uzina den izini apa laha ieu anwar fil wusuli ing dalem tumeka. Wa anwarun utawi piro-piro cahaya iku uzina den izini ieu apa laha ya anwar fiddukhuli ing dalem mancing. Rubbama waroda terkadang teka alaihi alaika ing atase sira apa al anwaru piro-piro cahya. Fawajadat mangka nemu ieu anwar al qalba ing ati mahsuwan ingkang den kebeki bisuaril asari kalawan piro-piro gambaran piro-piro makhluk. Fartahalat mangka budal narima budal ieu anwar min haitsu nazalat saking sakira-kira lumungsur ieu anwar. Farrig maka becik ngosongaken sira qalbaka ing ati sira minal aghyari saking piro-piro makhluk.
yamla'u maka bakal ngebeki Allah hu ing ieu qalbun bil ma'arifi kalawan piro-piro kama'rifatan wal asrori lan piro-piro rahasia. Latas tabti ojo milang-milang kendor siro minhu saking Allah annawala ing piro-piro paweweh walakin istabti lan tatapine milang-milang kendor siro min nafsika saking awak siro wujudal ikbali ing tinemune mengadep hukukun utawi piro-piro waktu fil awqati hukukun utawi piro-piro hak fil awqati ing dalam piro-piro waktu iku yumkinu kongang opo kodo uha ngodoane iya hukuk wa hukukul awqati utawi piro-piro hake piro-piro waktu iku la yumkinu ora kongang opo kodo uha ngodoane iya hukukul awqat idh karena ma min waktin ora saking waktu suwiji yaridu kang teka ye waktun illa angin walillahi lan iku tetep kadewe Allah alaika wajib ing atas sesiro fihi ing dalam iya ing dalam iya waktun hakun utawi hak jadidun kang anyar wa amrun lan parentah akidun kang kukuh fa kaifa takdo mangka buhale kaya opo ngodoi siro fihi ing dalam waktun hakko ghairihi ing hak liyane waktun wa anta hale utawi siro iku lam takdi ojo ngodoi siro haqqallahi ing hak Allah fihi ing dalam waktun. Terus salah sakitulah. Mangga diawas salah sakedap.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah sakieu ge aya keneh anu beunta. Nuhun Bapak Ibu. Harapan tujuan ka dieu ge kanggo naon? Kanggo diajar ngaos. Bade bobo mah tos di bumi. Bismillahirrahmanirrahim. Kamala yuhibbu tapi pilih tekiat-kiat teuing mah eta soca dianjak ningali kitab mangga we lah. Terus ke Kamala yuhibbu kaya saperti teu mikaresep Allah al amala kana amal al mustaroka anu direjeungkeun anu dipake musyrik gitu. Kadzalika la yuhibbul qalba nya kitu deui Allah teu resep kana hate al mustaroka anu direjeungkeun. Wal amalul mustaroku ari amal anu direjeungkeun eta layak baluhu teu narima Allah kana amal. Wal qalbul mustaroku ari hate anu direjeungkeun eta layuk bilu teu ngadep teu nyampeurkeun alaihi ka Allah. Terjemah bahasa Indonesianya Kamala yuhibbul amala sebagaimana Allah tidak senang terhadap amal yang disekutukan. La yuhibbul qalbal mustaroka. Seperti itu juga Allah tidak senang dengan hati yang bersekutu. Di sini Syekh Ibni Athaillah As-Sakandari radhiyallahu anhu husnudzon kepada kita, dan memang pastilah kita sudah tahu bahwa amal mustarok, amal yang disekutukan, yang kita lakukan bukan hanya untuk Allah, itu tidak disukai oleh Allah. Apa amal mustarok itu? Kita baca sama-sama di syarahnya. Syarah yang bagian tengah. Coba tuh. Al-amalul mustaroku huwa ayat. Ayat tuh. Orang diajar karena syarahna. Apa sih yang disebut amalul mustarok itu? Amalul mustarok wal masyubu birriyai. Yang disebut amal mustarok, amal yang dijadikan alat menyekutukan Allah, ngaduakeun Allah, nyaeta amal anu dicampuran birriyai kuria. Kalau gak salah dalam hikmah yang sebelumnya sudah ada yang membahas riya belum? Sudah. Kusaha Kang Aib ya. Coba apa riya itu? Aya riya teh naon? Tolabul, kalau menurut Imam Al-Ghazali, tolabul manzilati fi qulubin nasi bil ibadati au bil amalil khairi. Apa katanya?
talabul manzilah, terus fi qulubin nasi bil ibadah au bil amalil khairi, mencari kedudukan, mencari perhatian, mencari penghormatan di hati manusia dengan ibadah atau kebaikan yang lain. Dengan ibadah atau kebaikan. Apa riya itu? Mencari kedudukan di hati manusia dengan ibadah atau kebaikan yang lain. Contoh yang ibadah yang mudah saja, mohon maaf yang berjenggot, saya juga berjenggot ya. Nih ada jenggot, ada ya, walaupun ipis-ipis lah, lumayan. Ini ada perintah gak untuk berjenggot? Ada sunat memelihara jenggot, memelihara. Nu ayaan berarti ari nu teu ayaan mah nya teu kudu dipaksakeun, dibetotan. Kapereus-pereus nu teu aya mah atos. Bagi yang ada sunat dipelihara. Dalam mazhab Syafi'i makruh kalau dicukur habis. Karena di sini ada nilai ibadah, maka hati-hati selama memelihara jenggot. Dalam hati jangan sampai ada keinginan untuk disebut mengamalkan sunnah dengan memelihara jenggot. Ingin disebut paling soleh. Kalau jenggot ini jadi alat untuk agar manusia menganggap kita orang yang baik, orang yang soleh, nah itu adalah riya. Berarti kita memelihara jenggot bukan karena Allah tapi karena manusia. Disebutnya riya. Kalau mau agak sedikit menambah pengetahuan dalam bidang riya, bisa dibaca di kitab Ihya, atau kalau Ihya kegedean ada kitab Imam Al-Ghazali yang merupakan ringkasan kitab Ihya, yaitu Al-Arba'in fi Usuliddin. Itu semuanya diringkas dalam Ihya. Berapa jilid sih? 4. Kalau yang cetakan standar, kalau yang cetakan sultan itu sampai 9 jilid atau 10 jilid. Ya. Dari 10 jilid atau dari 4 jilid minimal itu diringkas lagi sama Imam Al-Ghazali dalam satu kitab disebut Al-Arba'in. Dalam Al-Arba'in itu tadi Al-Arba'in Nawawiyah lain. Dalam Al-Arba'in disebutkan jenis-jenis riya. Kalau setelah baca itu ternyata riya itu sangat banyak cabangnya, sangat banyak anak buahnya. Di antaranya yang kadang saya lakukan, dan saya nggak sadar bahwa itu adalah riya menurut Imam Al-Ghazali. Kalau misalkan saya habis bepergian, datang ke rumah, pas waktunya bagian ngaji jeung santri, kadang sok aya dina pikiran teh dorongan untuk menampakkan keletihan. Dorongan untuk nunjuk orang teh capek gitu, lulus juga nu capek seueur kasibukan. Ngahaja panon dikieukeun. Ngara disangka lulus, nyarios lalaunan. Mapah lalaunan katayap. Kunaon
kenapa melakukan itu? Supaya dianggap sama orang lain, ini walaupun beliau capek tapi masih memaksakan diri untuk ngawuruk. Nah, menurut Imam Al-Ghazali, tindakan kita menampakkan tubuh yang lemas pun, menampakkan sikap yang capek pun, itu menjadi apa? Riya. Karena dengan melakukan itu ingin disebut mujahadahnya hebat, walaupun capek masih memaksakan diri. Yang dulu pernah atau sering saya lakukan juga, di antaranya di sini saya yakin banyak yang sudah ikhwannya, sudah mengamalkan TQN agak lama. Di sebagian ikhwan ada yang kalau lagi sholat atau lagi apapun, lagi berjalan, melakukan aktivitas apapun, ada sebagian yang suka menggerak-gerakan telunjuknya ke sholat teh. Si curugna teh terus kikian. Ada tidak? Pernah melihat atau pernah melakukan bahkan? Ya, atau lagi ngobrol, lagi nerima tamu pun telunjuknya gini terus. Saya pun dulu begitu. Dan dulu awal-awal melakukan itu tujuannya adalah untuk membantu hati supaya ikut bertek tek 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 gitu. Sesuai dengan zikir khofi. Kan sudah ditalkin ya, zikir khofi. Dibantuan ku yuk ngahajak. Hanya setelah di sini saja saya berhenti. Kenapa? Dicarekan ku uang. Kenapa dicarekan? Tong loba gaya lah. Jangan banyak gaya dina mengamalkan tarekat. Dan memang mungkin tidak kepada semua ngomong begitu mungkin ya. Mungkin kepada saya saja yang katingali meureun ieu merungsep hatena kotor. Maka mengatakan begitu. Karena saya benar waktu itu kalau sedang ngobrol dengan orang lain utak-utakan kikian, padahal ini kan bukan ibadah secara murni kan, iya mah kikian. Memang saya kalau melakukan itu supaya disebut naon tah keur khopi, supaya disebut sama orang sedang khopi. Salat oge ya, tangan kanan kan begini, ku tangan kiri utek-utekan lagi tasahud itu. Itu dikiki. Saking kuhayangnya hobatur, itu dalam hati tidak bisa dipungkiri ada keinginan agar orang yang di samping kita yang melihat menduga bahwa hati kita terus hidup hopinya, terus zikir. Maka jangan salah, betapa ruginya itu zikir hopi yang malaikat hafadzoh pun tidak tahu. Saking ku sakrana zikir khopi, malaikat hafadzoh pun, malaikat hafadzoh temun karena rokib atid yang mencatat kebaikan kita itu gak tahu kalau kita melakukan zikir khopi. Hati kita yang terus Allahu Allah, Allahu Allah. Itu malaikat gak tahu sampai ke sana. Makanya gak dicatat. Karena itu hanya antara kita dengan Allah. Dan sayangnya sesuatu yang sakral begitu, yang hanya diperuntukkan antara kita dengan Allah, kita tampakkan hanya dengan apa? Mutek-mutek curug. Nu tadina kerduaan jeung Allah hayuh dibeja-beja ka batur. Maka efeknya menjadi berbeda terhadap kolbu kita. Ya. Itu contoh-contoh riya. Contoh-contoh riya. Atau kalau kiai, ustadz, ajengan, sarana riya yang lainnya, kitab pinuh kulomari.
Elah. Allahu Akbar. Kieu tadi rada error tuh. Saya juga belum tidur sama. Saya mah belum tidur. Ya belum tidur sama sekali, itu bisa sare. Sok aya kitu nanya. Baru tadi habis subuh baru tidur. Barusan jam 8:05 dibangun dibangunkan sama istri. Harusnya buru gerang ngaji hikam. Pas kadi can asa saha di. Ai ditaroskeun ti panungin dugi ka tabu sabaraha cenah? Tabu 3. Nah, kita sama-sama belum tidur lah. Belum tidur cek nafsu kitunya, belum tidur nyenyak, sangat nyenyak. Hari ngager naon teh ngalenyap mah ya sama-sama sudah lah. Naon tadi teh? Lomari pinuh ku kitab, lain kitab pinuh ku lomari. Aduh Gusti aku. Kitab pinuh ku tunya gitu. Lomari pinuh ku kitab. Makanya sok aya istilahnya di kalangan kiai mah kitabnya jang nyingsieunan tamu. Ada teh curahan hati kiai teh. Sebagian kiainya meureun kadinya tujuanana. Ya. Kenapa lemarinya dipenuhi dengan kitab? Arah amplopna gede. Nunggunang terada mikir meureun. Hari ningali kitab elomari pinuh ku kitab mah urang ngomong teh lain asa calangap tapi menang maca-maca menang mulian kitab. Atau ngarah disebut ieu mah ilmuna tabahur. Melaut luas ilmunya, lihat kitabnya juga. 3 lemari. Badag-badag kitabna gitu. Saya termasuk orang yang suka koleksi kitab deh. Saya termasuk orang yang suka koleksi kitab. Makanya meulian we kitab dengan kemampuan sendirilah. Dan mun kawasa mah yang meuli kitab teh nu karanel. Dulu ketika taunya kitab tebal itu adalah Ihya Ulumuddin 4 jilid gitu. Boga Ihya teh asa bangga. Saya sejak jadi santri sudah punya Ihya. Kerasaning Gusti we eta mah punya teh lain karena meuli di. Aya babaturan santri teu bogaeun duit keur meuli beas. Hayangeun duit ngagadekeun naon? Kitab. Tah. Kitabnya 2, Ihya sama Hasyiatul Mahalli wal Umairah. Kalau yang tahu kitab Hasyiah Mahalli itu 3 jilid, Ihya 4 jilid. Berijung Beirut wungkul manehna. Digadekeun boga we. Bangga nya ketika pindah ke sini dibawa we eta kitab teh. Kitab Ihya. Ketika tahunya kitab yang tebal itu hanya 4 jilid, asa bungah boga eta teh. Pindah pesantren ka dieu teh asa geus jadi kiai. Tapi ternyata kitab itu Allahu Akbar. Banyak kitab yang tebal-tebal ilmu jalemanya. Cacakan ilmu jalema geus sakitu komo ilmu Allah. Padahal saluhur-luhurna ilmu jalema wa ma utitum minal ilmi illa saeutik teh dibandingkeun jeung ilmu Allah. Sampai ada kitab itu Hadaiqur Ruh war Raihan tafsir. Karangan siapa lupa lagi. Itu jumlahnya 40 jilid. Meuli hiji kitab pinuh da lomari. 40 jilid. Ya, senang saya senang mengkoleksi kitab. Apalagi kitab-kitab yang rentan disusupi oleh para Wahabi. Ada sebagian kawan kita, saudara kita yang suka merubah-rubah kitab. Dirobahan kitab teh. Tah, ieu matakan santri NU teh kudu rada bentak gitu tah. Ketika mengkaji kitab jangan terlalu polos. Banyak kitab yang sudah ditahrif disebutnya, dirubah oleh mereka. Dan itu sudah pengalaman. Saya punya tafsir Sawi 2. 1 cetakan lokal Haromain lah. Cetakan Haromain. Yang satu lagi cetakan Daru Imam Syafi'i. Darus Syafi'i di Mesir. Dan memang benar
Dalam salah satunya tafsiran apa ya, lupa lagi. Dalam tafsir yang asli kitab Zawi diceritakan tentang satu golongan yang merupakan cika atau keturunan atau tiluhurna nama eta teh ti golongan Khawarij. Dan di sana di tafsir Zawi disebutkan dengan jelas bahwa disebutna golongan eta teh Wahabiyun. Disebutna Wahabiyun. Tapi ketika dibandingkan dengan cetakan satu lagi, kata-kata Wahabinya dihilangkan. Dan itu menurut para santri NU dihilangkan oleh mereka. Karena bukan hanya satu kitab, banyak kitab-kitab lain yang ada yang ditambah-tambah oleh mereka, ada yang dihapus oleh mereka. Pokoknya mun dina azkar, dina kitab Al-Azkar Imam Nawawi aya, bukan walaupun tidak bab khusus, tapi dalam bab jenazah ada ngabahas ziarah kubur. Kumanehna dileungitkeun, dihapus eueuh ziarah kubur. Coba bagi mereka musyrik. Dalam kitab Al-Gunyah yang jadi jadi pedoman santri taqian dalam beramal salah satunya. Kitab Al-Gunyah. Saya Al-Gunyah punya, kata orang sih itu cetakan yang yang paling aman dari tahrif. Daru Ihya It-Turath. Tapi gak tahu. Memang dalam itu pun, dalam Al-Gunyah pun banyak perubahan dari mereka. Geus lah jadi kadinya. Tadi teh keur ngomongkeun lomari pinuh ku kitab, lomari pinuh ku kitab. Kalau ada keinginan supaya disebut ilmunya luas, uangnya banyak dengan mengoleksi kitab, maka hal itu menjadi salah satu indikasi dalam hati kita ada riya. Berarti kamu membeli kitab bukan untuk mencari ilmu Allah, bukan untuk memperbaiki diri dengan memperluas ilmu, bukan, tapi agar disebut gagah kubatur. Nu kitu teh riya. Nah, amal-amal yang disertai riya, yang paling sederhananya sholat agar disebut getol, agar disebut soleh, agar disebut calon wali, puasa unggal poe, puasa sunatnya gitu deui, tahajud supaya kapake ku mitoha, kapake ku pamajikan jeung saterusna, kapake ku guru, maka itu disebutnya riya. Dan amal yang riya itu di sini disebutkan la yuhibbul amalal mustarok. Allah tidak menyukai amalan yang terselip riya. Terselip riya. Kalau begitu mendingan kadituna la al amalul mustarok layak baluhu. Amal yang disekutukan atau amal yang ada apanya, yang ada riyanya, layak baluhu, tidak diterima oleh Allah, wala yusibuhu, dan tidak diberi pahala. Nah ini santri, ini banyak santri ngaji, ngaraji ayah santri. Kenapa ibi kamu ngaji? Supaya dicirian ku Kang Asep ngahaja setor banget, ngarah disebut bager. Hus itu bieu keur nyokel batu ayeuna ngaji. Alus. Nah. Kunaon make ngaji ngarah disebut bager ku Kang Asep. Nah, maka ngajinya tidak diterima oleh Allah dan tidak mendapatkan pahala. Ayo tahajud begitu juga, puasa begitu juga, sholat begitu. Kalau dalam hatinya ingin mendapatkan kedudukan di depan manusia, maka tidak diterima Allah, tidak mendapatkan pahala. Muncul bisikan iblis dalam hati kita, tuh kalau begitu ya udah mendingan enggak aja,
capek-capek nya ngaji tapi teu meunang pahala. Hanas getol tahajud tapi teu meunang pahala, teu ditarima ku Allah nya enggeus we tong naon. Teu kudu tahajud sakalian. Capek. Salah bener. Salah. Duh, komo lebetkeun deui tah kana salah sawios kata-kata Syekh Fudail bin Iyad. Saha cenah? Syekh Fudail bin Iyad, salah sawios ulama sufi. Anjeunna ngandika al amalu li ajlin nasi syirkun. Al amalu li ajlin nasi syirkun. Wa tarkul amali li ajlin nasi riyaun. Betul seperti itu? Apa cenah? Al amalu li ajlin nasi syirkun. Wa tarkul amali li ajlin nasi riyaun. Al amalu ari beramal li ajlin nasi karena manusia eta teh syirkun. Saur Syekh Fudail bin Iyad mah, kalau kita beramal untuk manusia agar mendapat kehormatan di hati manusia, agar mendapat kedudukan di hati manusia, itu disebutnya apa? Syirik. Maka pelakunya disebut musyrik. Ya ayyuhal musyrikun. Urang osok keneh beramal karena manusia, osok. Berarti syirik. Dan memang riya itu disebutnya ya syirik, syirkul asghar. Syirkul asghar. Nabi bersabda, inna wa fama akhafu ala ummati, atau sebagian redaksi alaikum asyirkul asghar. Yang paling aku takutkan dari umatku adalah syirik asghar. Ditaros Kanjeng Rasul, wa ma huwa, apa itu syirik asghar? Yaitu riya. Riya, mencari kedudukan dengan amal baik. Jadi beramal karena manusia itu apa? Syirik. Ini yang paling lemes. Tarkul amali li ajli nasi riyaun. Justru menurut Syekh Fudail bin Iyad mah, meninggalkan melakukan amal karena manusia itu disebutnya riya. Ya, contohnya saya mau berangkat berjamaah ke masjid. Mau berangkat jamaah ke masjid. Baik tidak berjamaah ke masjid? Baik. Terus dalam hati saya muncul, saya berangkat ke masjid berjamaah misalkan supaya disebut bager ku pangarsa umi. Supaya disebut bager ku pangarsa umi, supaya disebut soleh ku pangarsa umi. Duh, ya bener boga minantu teh euy. Soleh ya. Teu hanya ka dikawinkeun jeung budak aing. Ya. Saya berangkat getol berjamaah supaya disebut soleh ku pangarsa umi misalkan. Saya mikir lagi, aduh, ini dalam hati ada keinginan seperti itu. Kalau misalkan saya jadi berangkat ke masjid karena memang ingin disebut soleh ku pangarsa umi, disebutna naon tah? Syirik. Disebutna syirik. Sebab saya melakukan kebaikan untuk siapa? Pangarsa umi, bukan untuk Allah. Eta mah syirik. Menduakan Tuhan. Kalau saya tidak jadi ke masjid, Mang, kenapa enggak jadi ke masjid? Aduh, tadi dalam hati saya ada keinginan dengan berangkat ke masjid sholat berjamaah agar disebut soleh oleh pangarsa umi. Kan itu riya, terjadi welah. Naon sababna? Dari riya mah moal menang pahala. Moal diterima ku Allah. Oke, saya enggak jadilah ke masjidnya. Nah, dengan enggak jadi ke masjid itu, maka disebutnya
ria. Kenapa disebut ria oleh Syekh Fudail bin Iyad? Ria itu dari ru'yah. Artinya apa? Melihat. Orang yang melakukan, yang meninggalkan amal karena takut disebut ria, karena takut disebut ria, berarti dia masih ada pandangan kepada manusia gitu. Mangku naon make teh jadi berjamaah abis disebut ria? Berarti dalam hatinya masih memperhatikan atau masih memfokuskan kepada pandangan manusia, bukan kepada pandangan Allah. Bisa dipahami? Meninggalkan amal karena manusia itu disebutnya ria. Kenapa? Karena berarti dia masih memperhatikan pandangan manusia. Kenapa terjadi amal sih yang disebut ria? Berarti masih kene boga harapan hayang disebut alus ku batur. Maka disebutnya itu masih ria. Lalu kita harus bagaimana? Urang mah hate kereuyeuh bersihan supaya tong aya riaan. Amal paju terus. Entong eureun beramal karena jangan berhenti beramal karena dalam hatinya masih ada ria. Kalau kita berhenti beramal karena dalam hatinya masih ada ria, kapan mau bisa beramal tanpa ria? Ayo, balikan deui. Naon cenah? Jangan berhenti beramal karena dalam hatinya masih ada ria. Terus, kalau kita berhenti beramal karena dalam hati masih ada ria, kapan bisa beramal tanpa ada rianya? Anggap we ayeuna ye urang teh indit berjamaah ka masjid, aya keneh ria hayang disebut soleh ku batur, keun bae indit we ka masjid. Bari jeung dina hate terus lawan karena Allah, matakan dibekelan zikir hopi teh ngarah dina hatena lain aya mitoha, guru lain dibersihan Allah. Tong hayang disebut alus ku mitoha, tong hayang ditingali ku guru ku saha, tapi Allah diusian terus bari lawan. Lamun urang geus biasa salat berjamaah anu tadina aya riaan tapi dilawan, lambat laun bakal naon? Leungit naonana riana mah nyarek aja hayah wa terus-terusan. Cara anak kecil, saya punya anak namanya Naida, umurnya 7, uduh itunya umur anak orang 8 lah, meureun 8 tahun. Kalau disuruh mandi, Naida mandi udah sieun meureun ku kolotna asup ka WC. Beberapa waktu kemudian keluar, rambutnya masih kering, non itu cileuh teh, kotoran matanya masih ada. Naida mana si beungeut henteu Pak, cek kolotna jang mandi cing bersih, mandi budak teh mun ti luhur mah cek Allah salat cing ikhlas, jang mandi cing bersih. Tapi dangarana ge budak, kadang mandina bari diajar keneh. Geus beres mandi cek budak mah ditingali ku kolotna can bersih. Kata anak-anak sudah mandi, padahal menurut orang tuanya masih belum bersih. Apakah karena mandinya belum bersih, si anak harus berhenti mandi? Da anggar we dicarekan ku kolot teh cek budak teh. Lah aing mah hanas we mandi, tapi anggar we dicarekan ku kolot teh sabab teu bersih. Cek budak teh geus we eureun mandi kitu teu. Lamun eureun mandina bisa moal mandi bari bersih, nya moal. Justru makin kotor. Begitu juga kita dalam beramal. Cek Allah aqimus shalah, terus kutiba alaikumus syiyam, terus naon teh haji teh
haji lah, terus zakat, terus puasa dan sebagainya. Tapi kudu ikhlas cek Allah teh. Darwe urang teh aduh geningan hese ikhlas teh ya Allah ya atuh saya moal amal. Nya pasti amal bari ikhlas moal bisa tungtungnana teh hate makin kotor ku dosa. Matakan teruskeun we keureuyekeun. Lanjutkan saja 3 periode salah. Sama engke 2024. Ngeuna geus mulai riweuh tah. 3 periode jeung aya nu demo kudu turun aya nu keukeuh hayang 3 periode aya. Keun belah eta mah urusan politik nu penting urang mah ayuhas salik. Ha eta we. Ya, itu al-amalul mustarok. Kama la yuhibbul qalbul mustarok. Kalau Allah tidak akan menerima, tidak suka terhadap amal yang disekutukan dengan makhluknya, kadzalika la yuhibbul qalbal mustarok. Begitu juga Allah tidak suka, Allah tidak senang kalau hati kita mustarok, hati kita bersekutu. Dalam hati kita ada yang selain Allah. Kita lanjutkan baca syarahnya. Wal qalbul mustarok, apa itu qalbul mustarok? Huwallazi fihi mahabbatu ghairillah. Yang disebut, jadi tadi lamun amal mustarok mah naon tadi teh? Amal yang disertai riya. Kalau qalbul mustarok adalah alladzi fihi mahabbatu ghairillah. Hati yang di dalamnya masih ada cinta selain kepada Allah. Cinta kepada selain Allah. Pak, cinta karena motor, Pak. Resep karena motor tuh gaduh motor. Salah nanyana kitu heula meureun. Nanyana naon heula? Pak gaduh motor. Bapak punya motor enggak? Cinta enggak karena motor? Untuk membuktikan cinta enggaknya eta we tanya tuh di urusan teu motor. Ya. Mobil, punya mobil? Punya lah. Baik sanajan karek lapna ge kanebona we heula boga teh. Utawa rodana heula banna heula. Ketika kita punya mobil, cinta kepada mobil, untuk tahu cinta enggaknya tanyakan saja kepada hatimu sendiri. Eta sok inget tara kana mobil. Ya, mun peuting-peuting can di kunci inget teh sieun aya nu mangul. Ya, lamun isuk-isuk katingali kotor can di mandian, sok ngarasa tegenah teh eta hate ningali mobil kotor, ningali mobil baret. Mun dina hati aya rasa gelisah, tidak enak hati melihat mobil baret, kotor dan sebagainya, berarti masih aya rasa cinta. Duh atuh lamun kitu mah nya lamun teh mah jelema ulah aya rasa cinta kana selain Allah berarti mau diurusan kabeh. Kunaon mang eta mobil teh teu dimandian. Sim kuring mah teh cinta mobil. Di dieu ngan aya Allah hungkul, teu kudu diurusan eta mah dan naon? Dunya. Mang eta kunaon imah teh bocor diantepan bisa bukan cinta dunia, cinta imah sim kuring teh cinta dunia imah cinta ke Allah. Kitu salah benar deh, hanya salah. Justru dengan cinta kepada Allah kita akan menjadi pribadi yang mencintai orang lain, mencintai barang yang kita punya. Lamun aya jalema ngamumule kana mobilna, ngamumule kana motorna, ngamumule kana imahna tong disebut cinta dunya. Biang teuing dina hatena mah syukur teh. Nuhun Gusti abdi dibere mobil, maka diurus mobilna. Da ieu teh pamere ti Allah. Coba urang barang bere ka batur tapi ku batur teu diurusan. Kita ngasih motor kepada orang lain. Sama orangnya dipake tara.
Di mandiantara di bensinan henteu ganti oli henteu, bana bocor diantap, ngagunuk we di gudang motor teh, kira-kira nu merena bunga henteu. Ih sia mah dibere ku urang teh ngarah dipake, ieu ngadon di museum kun. Begitu juga Allah sama. Kalau kita ngamu mulai mengurus harta yang kita punya, rumah yang kita punya, anggaplah untuk bersyukur, niatkan itu untuk bersyukur karena Allah sudah menganugerahkan semua itu kepada kita. Yang enggak boleh itu aya rasa cinta dina hate kana dunya, kasalian ti Allah, cinta ka pamajikan, cinta ka anak. Bolehkah cinta kepada anak? Boleh, tapi sebagai pancaran dari cinta kepada Allah. Kenapa mencintai anak? Ya tadi teh syukuran da eta teh ti Allah pamere. Banyak orang yang ingin punya anak tapi gak dikasih sama Allah anak, betul? Termasuk saya. Teh rezeki ti Allah, maka diurusan, dicintai karena itu pemberian dari Allah. Gitu. Nah, amal yang mustarok ada rasa hati yang mustarok, hati yang ada rasa cinta kepada selain Allah. Wasukuni ilaihi, tentram kepada selain Allah. Ibu, aya teh ya ibu-ibu, ieu mah bangunna teh tahun sekarang nampaknya memang pesertanya kebanyakan masih iya, biasanya suka ada ibu-ibunya. Ya ge aya hiji dua mangan ka bawang ngora gitu. Sebab ngahijina jeung nu ngora. Ya, ibu. Oh aya tuh. Ya. Kalau di rumah yang biasanya di rumahnya bersama suami, terus sehari semalam di rumah sama suami, terus suatu hari suaminya pergi untuk bekerja dan ibu di rumah sendirian. Ada rasa hariwang tidak? Aduh hariwang. Ada rasa apa hariwang itu? Khawatir, ya betul. Kalau kata pengarsa Umi, hariwang itu hari Kamis. Hari uang itu. Hari uang, hari honoran. Ada enggak rasa khawatir dalam hati? Aduh, teregreg di imah teh, eueuh salaki. Sieun aya nu ngadobrak panto, sieun aya nu seuri luhureun para. Sieun aya nu gelo nyasar asup ka imah. Sieun aya duda nyasar ka kamar. Aya rasa khawatir enggak, Bu? Ada ya, enggak tentram. Teu nyaman di rumah teh aya rasa sieun. Ah itu berarti wasukun ilaihi. Kita merasa tentram dengan adanya suami. Itu sedikit demi sedikit dihilangkanlah dan memang tersiksa ya. Kalau kita bergantung kepada orang lain, kepada suami misalkan, ya kita yang ripuh sendiri, yang repot sendiri, tersiksa. Kudu aya we salah sate. Salah kita juga nu moal maut. Laki-laki, aya laki-laki istri mah lamun di imah eueuh salaki asa khawatir hariwang. Aya salaki lamun di imah eueuh pamajikan khawatir atau bunga di imah. Wah, kebenaran waktuna ulin nguseup sing warga nya. Beuki nguseup. Ai lalaki kana naon sih teu tentremna? Teu mawa dompet meureun lalaki mah nya. Ini-initan teu mawa dompet. Atau kalau manusia zaman sekarang kebanyakan ketergantungan karena ieu tah. Duh, dan saya pun merasakan itu. Init-initan kamana wae teu mawa ieu, aduh Gusti nu agung, asa kumaha nya sama enggak? Pasti we ieu mah paling pokok ieu, paling utama, teu kabawa ieu mah aduh tinggalin pamajikan mah keun bae lah, ya tinggalin HP mah balik deui geus di jalan oge.
Takkan pantas cenah godaan manusia zaman sekarang mah mun baheula mah harta, tahta dan wanita, ya nama harta, tahta, wanita dan kuota. Udah HP ge kuotaan mah atuh tiiseun. Goler juga keur maledog anjing jadi nanti. Kalau ada ketergantungan merasa tentram karena ada HP, mun teu mawa HP teh ada yang kosong dalam hati, asa tiisieun asa jadi manusia purba jeung teh. Pagawean. Berarti itu wasukun ilaihi, ada ketentraman yang tergantungkan, yang digantungkan kepada benda lain. Dan dijamin kalau kita seperti itu tersiksa. Sok ke hiji waktu HP-na eueuh atawa HP-na ruksak, HP-na ti beubeut. HP nu ti beubeut nu nyeri naon? Aduh, eta iPhone jeung Samsung. Baret. Nah, saya ya mah menceritakan gorengna diri sorangan, saya jeleknya minta ampun. Ketika awal-awal dititipi mobil oleh Pangresa Umi da ka Teh Ai eta ge kapun bojo. Ya, alhamdulillah sama Pangresa Umi mah bager, kabeh di mobilan. Jajar mobil. Bukan untuk pamer harta batur, bukan, supaya ada motivasi ingin seperti itu gitu. Tidak dapat dipungkiri hayang beunghar tuh. Mau kaya, mau lah, walaupun sok aya, jangan ngomong begini, wah eta mah dunia musuh. Tong cinta dunia, jangan begitu. Da dibere mah hayang we anggar diterima. Ya, boleh silahkan miliki harta. Asal tong katipu ku harta. Ya. Ketika awalnya Teh Ai dan saya dititipi kijang LGX. Ngeunaheun eta oge, da asalna tina hijet, tuh hijet yang dimuseumkan depan kantor nu biru. Nah itu hijet turun temurun, asalnya dipakai sama Pak Haji Nurdin. Terus sama saya dan Teh Ai. Saya itu dulu suka dipakai belanja watren dulu pakai hijet itu. Belanja untuk watren putra putri. Nah, dari hijet pindah dulu waktu masih ada Pangresa UA kadang pakai Avanza heula, Avanza MUI. Terus karena kijang. Tina kijang LGX pindah kana ras. 2018. Kan ada beda tah rasaan teh pelem. Dina kijang LGX mah canggel kudu ngatur kupling. Jangan geus ngagaur. Tanaga geus rada lemah. Pindah kana naon tah? Kana kana ras. Meuni hipuna tuh. Asa rasaan teh asa koresi ngalayang we hipu bari jeung ngajejek gas gampang, betaheun lah. Saya itu sedang kuliah di UIN Bandung. Kuliah bersama istri. Beda kelas, saya PAI, istri saya Teh Ai ekonomi syariah. Biasa ketika saya selesai kelas, ya saya duluan ke mobil. Bukan kebetulan, izin Allah, kelas saya selesai duluan, istri saya masih ada jam, masih ada kelas. Maka saya nunggu di mobil dengan anak. Saya. Saat itu umurnya gak tahu 5 atau 4 mungkin ya. Kenapa kerlengar-lengar nawe. Saya nunggu di mobil. Saya sambil nunggu di mobil, izin Allah nanti. Katakan saya semakin yakin semua yang ada di dunia ini gak ada yang kebetulan, geus disetting ku Allah. Kedua kayak maca kitab, harita mah dina mobil teh hayang naon heula tah. Bari ngadaguan pamajikan teh bari maca kitab. Tuh, gaya kitabna ge dina HP we kieu. Nu dibaca adalah ya ini, Syarah Hikam Ikhwadul Himam. Pas pisan yang dibaca saat itu adalah tentang hati yang terbelenggu oleh dunia. Ciri hati nu cinta kana dunia eta we ya. Lamun dunya na ruksak atawa berkurang atau hilang, maka hatinya sakit. Saya maca-maca itu dina mobil, lila-lila kakarah sadar, ai budak urang ka mana?
budak leungit asalna digigireun tapi ngadadak leungit budak di teangan pas ditingali teh di luar keur ngagamar alus teh budak ngagamar alus dina naon ngagamarna dina bodi mobil make naon make batu nu seukeut koral keur kieu we budak Allahu Akbar harita mah tah gelona teh leungit kabapaan teh nyaah ka budak teh nyaah tapi waduh yo ngamek dicarekan budak lak-lak dasar nepikeun ka ceurik henteu we minta ampun mah budak teu we diteungeulan di da era tuh coba batur dicarekan teu geus leungit ka nyaah teh goblok sia pelaku Allah anaon beak kabeh sabodi belah kanan ditungtung nepikeun ka hareup di aduh eta hate ngalenyap muriang langsung hate teh Allahu Akbar cinta kana dunya mah capek coba padahal nu dicoret-coret naon mobil tapi nu getihan hate nu ditojosan mobil nu nyeri hate Allahu Akbar aduh harita mah keuh nepikeun ka tepi ka imah ge aya keneh keuh ka budak teh teu ku aing ditabrakeun jeung mobil-mobilna sebel ku urang mah dimumule atuh ye saya ngamumulena belegugna ye cinta kana mobil keur di mandian dina kanebo aya krikil nu milu keur dikitukeun otomatis nganaon ngagores Allahu Akbar nyeri dia sanajan ku sorangan aduh ya Allah lebar ieu diusapan teu diciuman diusapan saking ku cinta kana dunya matakan ketika kita mencintai dunia ya jangan aneh kalau dunyana ku Allah mun teu dileungitkeun dirusak mun teu dileungitkeun dikurangan. Nah, sejak saat itu saya sadar, oh berarti dina hate urang aya keneh cinta dunya. Buktina eta dunya digores hate anu nyeri. Berarti hate urang nyangket keneh tak ka dieu tah. Dibersihan. Mun urang cinta ka pamajikan tong aneh, mun ditamahan. Lamun pamajikanana leungit ya maot atawa cilaka atawa kumaha. Sabab Allah teresepen dina hate urang aya nu dipika cinta salianti Allah. Salah satu guru istri saya, Akang Cikole, Ciamis, Cihawur Beuti. Pasantren Miftahul Huda Usmaniyah. Kamari-kamari enggal keneh ngantunkeun bojona. Bulan naon teh? Rajab. Bulan Rajabnya udah mulai pasaran. Bojona ngantunkeun, kumargi anjeunna mah deket jeung Habib Rizik. Habib Rizik saya suka tah ku Akang Cikole di share deui dina grup anjeunna. Ada kata-kata bagus dari Habib Rizik yang menjadi pelipur lala Akang Cikole, matakan dibagikeun langsung. Ya kurang lebih kata-katanya begini. Kiai Allah mencintai Bunyai itu istri Akang Cikole. Allah mencintai Bunyai, makanya Allah tidak rela kalau Ibu Nyai harus masih berada di dunia dengan segala hiruk pikuknya, maka diambil oleh Allah. Kiai, Allah mencintai Kiai. Allah tidak ingin dalam hati Kiai ada orang lain selain Allah, maka Allah ambil orang tersebut agar cinta Kiai hanya terfokus untuk Allah. Cek Habib Rizik Akang Cikole. Ah, betul itu. Kalau kita ada rasa cinta nyangket dina hate terhadap sesuatu, jangan salah kalau suatu saat diambil.
Dan ketika diambil itu sedang diobati ngarah teu cinta kana dunya. Ya, sebab Allah tidak suka kalau ada orang lain, ada benda lain, ada yang lain di hati manusia. Wal i'timad alaihi tos lah. Salajengna anwarun udzina fil wusul wa anwarun udzina fid duhul. Anwarun aya ari cahaya udzina anu diizina naon laha ieu anwar fil wusul dina wusul. Cahaya bahasa Arabna teh naon? Nur. Cahaya. Setahu saya di dalam Al-Qur'an ya kurang lebih lah. Nampaknya lebih dari 40 ayat yang ada kata nurnya. Baik dalam bentuk mufrad atau jamak, nur atau anwar. Kalau melihat kata-kata nur yang ada di Al-Qur'an, sebagian ulama menyimpulkan bahwa makna nur itu sekurang-kurangnya 3. Satu, nur itu adalah cahaya fisik begini. Allah menyebutkan dalam surah apa? Ada pokoknya mah yang menjelaskan tentang Allah menjadikan matahari bersinar dan bulan bercahaya. Nah, maka cahaya bulan itu cahaya fisik begini. Ini supaya tidak ngawur, bisa aya anggapan tak ieu anwarun ieu teh cahaya caang gitu katingali. Maka cahaya nur dalam hal ini kita bedakan, ada cahaya fisik begini, lampu begini, terang begini. Ini cahaya juga. Cahaya. Ada cahaya maknawi. Seperti apa? Kalau dalam Al-Qur'an hidayah, petunjuk itu disebutnya cahaya. Karena sebagaimana cahaya fisik, cahaya zohir begini, dengan adanya cahaya itu menyingkap sesuatu atau menjadikan terbuka. Nah, maka hidayah dianggap cahaya. Yang ketiga, makna cahaya adalah Al-Qur'an, karena memang Al-Qur'an hudan lil muttaqin. Nah, kalau kita ambil salah satu makna dari ketiga makna nur tersebut, ambil saja hidayah. Kalau ada disebutkan cahaya, salah satunya adalah cahaya hidayah atau ilmu, boleh. Nah, di sini anwarun, ada cahaya udzina laha fil wusul, yang diizinkan oleh Allah untuk wusul kemana? Ke hati. Ada cahaya yang diizinkan oleh Allah untuk sampai ke hati. Wa anwarun uzinalaha fid duhul, ada cahaya yang diizinkan oleh Allah untuk masuk ke hati. Saya ulangi, ada cahaya yang diizinkan oleh Allah untuk sampai ke hati, ada cahaya yang diizinkan oleh Allah untuk masuk ke hati. Ketika kita memaknai anwar di sini, salah satunya dengan hidayah, dan hidayah itu secara sederhananya adalah petunjuk melakukan kebaikan. Saya bertanya, apakah sehari-hari Bapak, Ibu ada gak kadang keinginan atau dorongan dalam hati untuk melakukan kebaikan? Ada tidak? Ada. Nah, itulah hidayah. Itulah anwar dalam hikmah ini.
ada cahaya hidayah yang oleh Allah diizinkan hanya sampai ke hati, ada cahaya yang Allah izinkan untuk masuk ke dalam hati. Bedanya apa? Ketika dalam hati kita ada dorongan untuk melakukan kebaikan, disebutnya hidayah. Siapa yang menurunkan atau mengirim hidayah itu ke dalam hati kita? Siapa? Allah. Ku Allah dikirimkan turun lamun teh mah menunjukkan Allah Maha Tinggi. Turun cahaya hidayah kana hate urang, kana kolbu urang, sampai ke kolbu kita. Maka dalam hati kita ada keinginan untuk melakukan kebaikan. Ketika dalam hati kita ada keinginan untuk melakukan kebaikan, nah itulah anwarun udzina laha fil wusul. Maka saat itu Allah mengirim cahaya. Hanya cahayanya baru sampai ke hati, baru sampai ke hati. Kalau misalkan maaf, ini adalah hati, maka cahaya Allah turun, tapi baru sampai ke sini, ke hati. Muncullah keinginan untuk melakukan kebaikan. Apakah semua keinginan untuk melakukan kebaikan suka terrealisasi, terwujud? Tidak. Kadang ada yang direalisasikan oleh kita, kadang aya nu itu terjadi. Berarti itu cahayanya baru sampai kemana? Baru sampai ke hati, belum masuk ke dalam hati. Wa anwarun udzina laha fid dukhul, ada cahaya yang diizinkan oleh Allah masuk ke dalam hati sehingga berbuah menjadi taufik, menjadi kekuatan kita untuk melakukan kebaikan. Bisa dipahami? Nah, itu. Lalu apa hubungannya hikmah ini? Masuk ke hikmah selanjutnya. Rubama warodat alaikal anwar. Ketika datang alaika al anwaru, ketika datang kepadamu cahaya. Tuh. Cahaya Allah setiap hari melimpah kepada kita. Allahu nur samawati wal ard, mathalun nurihi kamiskatin fiha misbah. Setiap hari cahaya Allah melimpah kepada kita. Hanya ada orang yang mampu menampungnya, ada orang yang memang tidak mampu menampungnya. Jangankan menampung, mengetahui atau melihatnya pun tidak. Limpahan cahaya hidayah dari Allah kepada kita terus mengalir, terus datang kepada kita. Rubama warodat alaikal anwar, ketika cahaya dari Allah datang berupa hidayah, fawajadatil qalba mahsuwan bisuaril athar, terus si cahaya tersebut melihat, menemukan dalam hati kita banyak gambaran-gambaran makhluk. Banyak gambaran-gambaran makhluk. Fartahalat min haitsu nazalat, maka cahaya itu kembali ke tempat dia datang. Saya ulangi. Kan tadi ketika ada cahaya datang ke dalam hati, datang ke hati, sampai ke hati, indikasinya apa? Indikatornya apa? Tanda-tandanya apa? Ada keinginan melakukan kebaikan. Masuk ke hikmah ini, ketika cahaya tersebut datang menuju ke hati kita, tapi dalam hati kitanya mahsuan bisuaril athar, dipenuhi dengan gambar-gambar makhluk. Ada uang, ada sawah, ada motor, ada mobil, ada anak, ada istri, ada HP, ada naon deui. Dina hate urang teh, maka cahaya yang tadi fartahalat
Naon teh? Min haitsu nazalat. Maka cahaya kebaikan, cahaya hidayah yang tadi sudah sampai ke hati kita, balik lagi. Min haitsu nazalat, dari tempat asalnya. Balik deui ka ditu. Matakan teu ngabuah jadi amal. Sabab cahayana henteu duhul, teu masuk, enggak masuk ke dalam hati. Hanya sampai ke hati saja, tidak sampai ke dalam hati. Ketika tidak sampai ke dalam hati, ya maka tidak berbuah menjadi amal. Kenapa cahaya tersebut tidak masuk ke dalam hati kita? Sebab hati kitanya dipenuhi oleh makhluk. Dipenuhi oleh makhluk. Dan itu Masya Allah sulit. Ingin mengosongkan hati dari selain Allah itu sulit. Sebagai salah satu cara untuk mengetahui apakah hati kita ini hanya ada Allah atau banyak makhluknya, sholat. Sholat, silahkan sholat. Masya Allah. Dina pikiran teh bener makhluk wungkul eta teh. Sok duka kita hari bapak sirang ibu mah debar resih sim kuring mah Allahu Akbar. Ketika Allahu Akbar matakan diplesetkeun ku urang Sunda menjadi Allahu Akbar. Kabuka kabeh aya. Nih kalau saya ya dunia makhluk yang ada dalam hati saya, Allahu Akbar. Mobil, padahal ini orang, motor, lauk, boga pepelakan, lauk. Aduh Gusti eta meni. Isuk-isuk beres salat subuh, noong tina jendela, lauk, keur naon lauk. Ih, goreng patutna Allahu Akbar. Ya, keur salat teh inget kana lauk. Inget ka santri. Lain ingat kumaha santri bisi tedaang, kumaha santri bisi anu gering lain. Ya, kumaha supaya santri terpukau dengan ilmu saya. Maka mun rek ngawuruk teh setengah 8 malam mau ngawuruk keur salat Isya teh geus kabayang. Naon ieu? Nu rek ditepikeun ka santri ya. Eta we nu dina otak teh. Dina pikiran dina hate eta eusinana teh makhluk wungkul. Kadang dina HP teh keur tambah bosen sok aya naonan, aya giman. Ya mun barudak ayeuna naon? FF PUBG. Naon deui teu nyarah da urang. Sok anu beuki main game, keur salat teh. Mun baheula saya keur di imah keneh boga PS boga PS. Apa PS? Lain pasukan setan, PlayStation. Nu resep teh baheula main bola. Ceklanana tim Real Madrid, mun ti Spanyol, mun ti Itali, Roma, keur usum si Batistuta baheula. Ayeuna mah geus usum, barudak ayeuna ting apaleun ting si Batistuta. Tendangan geledek. Eta da kulantaran dina hate teh pinuh kuno kitu keur salat teh kumaha supaya menghasilkan tendangan pisang. Baheula mah apa teh kumaha supaya melengkung tendangan teh si stikna teh dikurilingkeun ser gitu. Di pikiran kumaha diedit ya, ngedit para pemain supaya mantap gitu. Dina otak teh kitu Ibu-ibu osok main game tara naon game nu dipika resep orai cacing. Coba bayangkan maknya Allah eleh ku cacing keur salat teh cacing nu keur barang dahar teh dengan rewalan gituan. Eleh ku cacing, Allah eleh ku cacing euy. Kuduna dina hate teh inget ka Allah ieu mah cacing.
Ih, eleh ku cacing. Komo nepikeun ka Allah eleh ku cilok mah. Duh itu cilok sieun beakeun. Saur sieun hasum. Can dihaneutkeun. Alah, segala rupa aya pinuh ku dunya matakan teu jadi hidayah jeung taufik saterusna. Dalam nyobaan mah sakali-kali natepan teh dipantengkeun ka Gusti. Lumayan rada pelem lah. Lumayan rada pelem, rada betah salatnya. Rada betah jeung ngahasilkeun cahaya. Nyata urang mah salatna ge tuh da elingna ingetna ngan pas ukur nalika takbir jeung salam. Keur salatna mah teu ingetna naon kalitu ka dieu we. Fartahalat min haitsu nazalat, maka farrig qalbaka minal agyar, kosongkeun tah hate urang tina makhluk. Mobil tong disimpen dina hate, tong disimpen dina kolbu, mobil simpen di garasi. Motor tong disimpen, motor jangan disimpen di hati, simpan di garasi. Istri jangan disimpan di hati, istri simpan di rumah. Uang jangan disimpan di hati, tapi uang simpan di dalam lemari, di dalam dompet. Lauk ikan jangan disimpan di hati, simpanlah di kolam. Padi jangan disimpan di hati, tapi simpanlah di ladang. Sampo tong dituna dina hati, tapi tuna di kebon. Terus naon deui? Semuanya simpanlah pada posisinya masing-masing. Hati kita hanya untuk Allah. Bagaimana caranya supaya hati diisi hanya oleh Allah? Duh Gusti, didinya mahalna. Maka kunaon? Zikir khafi. Itu sengaja ketika dalam hati kita sering yang disebut hanya Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Maka itu untuk menyingkirkan makhluk-makhluk, gambaran-gambaran makhluk. Mobil nyingkir sih, Allahu Allah. Motor nyingkah tadi itu, Allahu Allah. Istri pergi kau, tong diomongkeun nya, eta mah dina hate hungkul. Istri pergilah kau. Dina hate tong disimpen dina hate. Keun we dina ieu mah sina ukur Allah wungkul. Tuh. Yamla'u bil ma'arif wal asror. Maka ketika hati dibersihkan dari selain Allah, dari gambaran-gambaran makhluk, hati tersebut akan dipenuhi oleh kemakrifatan dan asror, rahasia-rahasia. Hati-hati, asror bukan istilah asror dalam ilmu. Suka ada asror dina ilmu wirid. Coba kali-kali tong dilekatkeun jeung ilmu hikmah gitu. Da ieu hikmah mah nyaeta hikam. Hikam itu jamak, mufradnya hikmah. Makanya hikam ngajarkeun ngawirid ada henteu. Ya, itu mah ilmu wirid. Aya asror jeblag. Karitu. Bukan asror begitu, asror di sini adalah rahasia-rahasia ketuhanan. Satu lagi, la tastabdi. Tawa dua deui lah. Teu meunang la tastabdi. Sudah dilogat belum? Sudah. Jangan latas tabdi, jangan menganggap lambat minhu dari Allah an-nawala pemberian. Jangan menganggap lambat pemberian dari Allah. Walakin istabdi min nafsika wujudal iqbal. Tapi lihatlah keterlambatan dirimu dalam menghadap kepada Allah. Jangan memikirkan kenapa Allah itu belum memberi ini. Saya setiap hari berdoa agar diberi mobil. Kenapa sampai saat ini belum diberi mobil? Kenapa Allah lambat memberi mobil?
Saya punya hutang sampai saat ini belum lunas, padahal setiap hari, setiap pada sholat saya minta agar hutang saya dilunasi. Kenapa sampai saat ini belum lunas juga? Saya punya mertua yang agak cerewet, agak bawel, sudah berdoa setiap selesai sholat agar mertua saya dibaikan. Tapi kenapa masih juga begitu? Kenapa? Ayo, kenapa? Udah. Kalau kapan ya saya melihat itu yang video yang Kang Haji yang memberi contoh si Ujang disuruh macul sama Mang Agus. Jang macul. Dihonoran juragan, siap dihonoran. Iraha macuna isukan der macul. Terus ketika akan baru mau macul balik lagi gitu lin. Balik lagi nanya ke naon? Hah? Oh, sabaraha bayaranna juragan? Oh, 50.000. Karek-karek macul balik deui. Naon? Dibere daang mah. Oh, dibere init deui. Aduh, jeung naon daangna? Balik deui ka juragan. Juragan jeung naon daangna? Aduh, aya ku kesal ribet boga pagawe model gitu. Ya. Pika sebeleun. Mun urang nu jadi juraganna pika sebeleun sia mah nya miskin nya belegug. Udah aja kita mah apa? Gawe saja, kerja saja. Tidak perlu memikirkan kenapa Allah ini belum ngasih saya? Kenapa Allah belum mengabulkan keinginan saya? Ai maneh jadi rek ngatur pangeran mencek uak teh mah. Jadi Allah teh kudu kumaha urang, ya Allah. Ieu duit cing loba, ya Allah hayang mobil kadieukeun, ya Allah pamajikan cing bageur, ya Allah. Ya Allah ya. Cek Allah teh, ieu teh nu pangeran teh saha? Nu pangeran teh kaula atawa manehna jadi maneh nu ngatur. Geus gawe cing bener. Kerja saja yang bener, kerja. Kerja saja yang bener. Jangan banyak mempertanyakan tindakan Allah. Sudah saja Allah kumaha Allah. Tong diatur-atur ku urang. Walakin istati min nafsika wujuda iqbal. Lihatlah dirimu. Apakah ketika dipanggil oleh Allah lambat? Tidak. Lambat atau cepat dalam menghadap. Dipanggil ku adzan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah eta teh sok langsung labbaik ya Allah berangkat. Atawa engke deui ya Allah. Ke jam 2 ya Allah. Ke jam 5 ya Allah dalila keneh waktuna ge. Ke mun magrib jam geus waman ahsanu lah. Subuh lamun isya engke lah jam 4 bari tahajud henteu salat isya kalewat tungtungan teh. Lamun urang sok ngengke keneh kana panggilan ti Allah, maka jangan aneh kalau Allah juga ya begitu mengakhir-akhirkan permintaan kita. Tapi ingat, Allah mah tidak terpengaruh ya. Jangan menganggap Allah kieu karena urangna kieu, jangan. Da Allah mah fa'alul lima yurid. Allah mah nya kumaha Allah. Tidak bisa disebutkan bahwa Allah begini karena saya begini, enggak. Allah bager karena saya bager, enggak. Allah mah kumaha Allah. Hanya sebagai bahan introspeksi, layaklah kita melihat diri kita sendiri, apakah kita sudah benar dalam menghadap kepada Allah, memenuhi panggilan Allah. Hiji deui. Ayo hiji deui. Hukukun fil awqati. Hukukun utawi pira-pira hak fil awqati ing dalam pira-pira waktu. Cacan di logatnya. Atas. Hukukun fil awqati, hak-hak yang ada dalam waktu. Di sini ada dua kata kunci. Satu hukukun fil awqat, dua hukukul awqat. Hiji naon cenah? Hukukun fil awqat, dua hukukul awqat. Hukukun fil awqat, hak Allah yang ada dalam waktu tersebut. Hukukul awqat, hak waktu itu. Kewajiban kita terhadap Allah yang ada dalam waktu disebutnya hukukun fil awqat. Sedangkan kewajiban kita terhadap waktu itu adalah hukukul awqat. Nah, kata Syekh Ibnu Athaillah Sakandari, hukukun fil awqat,
hak-hak Allah, kewajiban kita yang terdapat di dalam waktu, yumkinu qada'uha, mungkin bisa diqadoi, mungkin bisa dibayar di lain waktu. Contoh, sholat zuhur, kapan waktunya? Kapan waktunya? Ya zuhur. Ya sederhanana di jam 12 ke jam 3 gitu ya. Waktu zuhur di jam 12 ke jam 3. Ketika kita tidak bisa melaksanakan sholat zuhur di rentang waktu tersebut karena ada uzur, misalkan ketiduran, tidur dari jam 11 bangun jam 4, otomatis kita tidak melaksanakan sholat zuhur. Maka bisa gak dalam madhab Syafi'i sholat zuhur diqadha di waktu asar? Bisa tidak? Bisa. Puasa Ramadan, kalau yang sekarang ada yang batal puasanya, bisa gak diqadha di lain waktu di bulan Syawal? Bisa. Hukukun fil awqat yumkinu qada'uha. Hak-hak Allah, kewajiban kita yang ada dalam waktu bisa diqadha. Terus wa hukukul awqat la yumkinu qada'uha, akan tetapi hak waktu, satuan waktu paling kecil naon? Detik. Hak setiap detik yang wajib bagi kita untuk bermuamalah dengan detik tersebut itu tidak akan bisa diqadai, la yumkinu qada'uha. Apa hak setiap waktu, setiap detik dari kita? Apa? Bagus mengambil salah satu pendapat, kalau yang percaya silahkan ya. Di pesantren mah salah satu kitab wajib adalah Dzurratun Nasihin. Tahu? Wah, eta mah kitab fadilah resep. Ya, Dzurratun Nasihin karangan Syekh Utsman Al-Khubawi radhiyallahu an. Di dalam Dzurratun Nasihin, Syekh Utsman Al-Khubawi mengutip salah satu pendapat di dalam kitab Tanbihul Ghafilin deh, Syekh Ahmad Samarqandi, yang mengatakan begini. Bisa jadi pertimbangan bagus tah untuk menjawab ini. Tadi kan dikatakan bahwa hak waktu, kalau hak di dalam waktu bisa diqadai, contohnya sholat. Kalau hak waktu tidak bisa diqadai. Apa hak waktu tersebut? Dalam kitab itu disebutkan bahwa manusia waktunya itu sehari semalam berapa jam? 24 jam. Saur anjeuna dukatah can kantos dicek di bener henteuna. Coba kali-kali aya nu penelitian. Saur anjeuna setiap jam manusia itu bernapas tidak kurang dari 180 kali nafasan. Sekali, 2 kali, 3 kali. Sajamna tara kurang tina 180 kali narik keluar napas. Kantos ngitung can. Cobaan kayak itu. Mang keur naon? Keur ngitung napas. Hitung napas 180. Maka setiap sehari 24 jam, 24 kali 180. Itu mah geus disebutkeun dina kitabna, kudu ngitung deui urang ge. 4.320 kali nafas. Sehari semalam 4.320 kali nafas. Nah, kata beliau nanti di akhirat yang dipertanggungjawabkan itu adalah itu. Selama 4.320 kali nafas sehari. Wah, komo lamun dikali kana satahun sabaraha? Sekian. Nah, dipakai untuk apa nafas tersebut? Nanti yang ditanyakan itu. Tah cara ayeuna tadi di jam 5:30 nepikeun ka jam 10, maka setiap napasnya diisi dengan apa? Ngaji. Alhamdulillah. Nu keur pasaran mah lumayan. Ngaringankeun hisaban. Saha usina ngaji wungkul. Coba lamun keur di imah
Tibada maghrib nepikeun ka isya nonton TV ningali orat. Jadi sadetik setiap napasan eta orat dosa. Mun ibu-ibu alus tah. Ibu-ibu mah santri, ibu-ibu mah santri tahunan. Tong disebut santri kolot, santri tahunan. Santri tahunan. Sahikameun unggul. Ya. Ketika ngarumpi ngagibah betah teh asa jadi pangsucina we keur ngagibah. Padahal manehna ge teh gibaheun keneh gituan. Kita salama ngagibahna setengah jam, maka setiap napas yang dalam setengah jam itu diisina ku gibah. Dipinta pertanggungjawaban. Detik ieu kumaneh dipake naon? Ngagibah. Detik ieu ngagibah. Oh iya mah da santri hikam, detik ieu ngaos, detik ieu ngaos nepikeun ka jam 3 peuting ge naon we? Ngaos. Ah, si eta mah nunutan, aya nunutan napas teu. Nya napas sarua teh ge ngaos. Alhamdulillah. Nah, itulah hak setiap detik adalah dipakai ibadah. Ketika detik ini tidak diisi ibadah, tidak bisa diganti di detik yang lain. Kenapa? Karena detik yang lain itu pun harus diisi ibadah lagi, betul. Ayeuna aya detik teh, ayeuna aya kudu dipakai naon? Ibadah. Heugna teh detik ieu teh teu dipake naon tah, tapi dipake ngagibah. Cing bisa dikodoan teu ibadah dina detik ieu engke di detik nu hareup. Bisa dikodoin enggak? Enggak, sabab heupan detik itu ge kudu dikumaha deui. Dieuseun ku ibadah rek dikamanakeun ibadah nu itu lamun dipake ngodoan nu ieu. Atuh digeser-geser we saeutik, ngaregeh sadetik coba. Sakocepateun rek kumaha? Ngalakukeun 2 pagawean dina sakocepateun kitu. Maka hukukul awqat la yumkinu qada'uha. Idz ma min waqtin yaridu illa walillahi alaika fihi hakun. Sebab tidak ada waktu yang datang kepada kita kecuali di sana terdapat kewajiban kita terhadap Allah, jadidun yang baru, wa amrun akidun dan perintah yang kuat. Fakaifa taqdi fihi haqqo ghairihi wa antalam taqdi haqqallahi fihi, ya begitu. Seperti yang diungkapkan tadi. Setiap kewajiban hak di dalam waktu bisa dikodoan cara sholat. Sedangkan hak waktu yaitu untuk dipakai ibadah, setiap detiknya dipakai ibadah, maka tidak bisa dikodoi karena detik yang akan datang pun sama punya kewajiban, yaitu harus dipakai ibadah. Balik deui kadinya matakan alhamdulillah urang mah geus dibere zikir kopi deui wae. Ketika nanti di WC sok, apakah di WC bisa tuh subhanallah plung, alhamdulillah. Aduh berat ieu mah sembelit. Allahu akbar, asarek ngajuru. Bisa moal kitu? Ya ulah, teu bisa. Hatena we nu zikir. Nikmat pokokna mah ya. Alhamdulillah. Walau bagaimanapun juga banyak orang yang menyesatkan karena TKN dan geus di cobaan mah dan nikmat yang ada adalah nikmat. Bagaimana enggak setiap detik kita bisa beribadah? Tuk. Dat sancan ditalkin TKN mah da teu bisa kitu henteu. Bahkan urangna ge poho bahwa urang teh poho. Sakurang-kurangna ari geus ditalkin teh kian mah urang teh nyaho bahwa urang teh poho. Urang teh inget bahwa urang teh keur poho. Da baheula keur can ditalkin teh kian mah urang teh poho bahwa urang teh poho. Ayuh salieur. Kan urang teh poho ka Allah teh, tapi da baheula mah poho deui bahwa urang teh poho gitu.
Ari ayeuna mah sanajan loba pohona tapi urang inget bahwa urang teh poho, aduh tadi mah poho ngeplos tah teu kadzikir hopian. Aya etaan. Deh, Allahu Akbar. Alhamdulillah nuhun Gusti. Matakan cek pangaresa uah hayang talkin eta teh mahal. Cek uah ye, lamun teh mah uah ditawaran 1 miliar ditukeran jeung talkin eta moal dibikeun. Mun kudu milih antara duit 1 miliar jeung talkin mendingan talkin. Sabab eta manfaatna gede. Maka matakna amalkeun 165 tiap bada salat minimal. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Terus beres zikir la ilaha zikir hopi. Lamun sawaktu bada zuhur misalkan teu zikir 165 kodoan engke. Da geus resep ti dokterna kitu 165 bada salat. Mun kurang tina dosis moal cager-cager engkena hese cager. Cek dokterna kitu. Saha dokter teh? Mursid. Ti mursidna kitu nya amalkeun. Urang ge lamun dibere resep ku dokter teu diamalkeun sesuai resep moal cager-cager. Cek dokter, makan ini obat 3 kali sehari setelah makan. Der di daharna teh 3 poe sakali. Kuduna 3 kali sapoe 3 poe sakali cager mah. Moal. Ya begitu juga zikir. Ya, alhamdulillah. Semoga kita semua bisa memegang teguh amalan tersebut untuk kebaikan kita. Ya, silahkan rasakan bagaimana hampangna karena ibadah ketika zikir dipakai. Bagaimana manisnya ibadah ketika sambil berzikir. Ya, bisa dirasakan. Ma fata min umrika wallahu a'lam bissawab. Allahumma salli ala nabiyil hashimi Muhammad wa ala alihi wa sallim taslim.